العزيز الغفار أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الجبار وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل البشر اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد المختار وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم المحشر أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته بامتثال أوامر الله واجتناب النواهي وطاعته لعلكم تفلحون لا إله إلا الله لا موجود إلا الله لا معبود إلا الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود illallah. Bismillahi tawakkalna 'ala Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim min kulli dhanbin azim wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wad dzunub. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Qala Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Hadrami anjeuna nyarahan dina karyana Syekh Muhammad Sa'id bin Ba'isni Al-Hadrami wa syuri'at lailatal isra'i min ghairi wasitati wahyin fi ashrafil awqati wal ahwali walam yusharikha fi dhalika syai'un min wajibati syar'iyyati wa sumiyat salatan listimaliha ala du'ai wallahu a'lamu bimuradih. Hormatan simkuring kersana kasepuhan oge nu disepuhkeun di ieu padumukan di ieu kampung di ieu Masjid As-Safa'ah nu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala amin. Kapayuneun simkuring kali kahormatan simkuring para alim ulama wal hukama wal ju'ama para asatid wal asatidah para kiai para ajengan anu sami-sami rauh hadir nu aya dina ieu tempat sadayana tikawit para bapa para ibu para pamuda para marurang kalih tikalangkung para pedagang. Mudah-mudahan sadayana nu hadir dina ieu pangaosan aya dina rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Ieu teh padagang teh mulia sabab pedagang jeung tukang sound system pangmineng-minengna ngeusian pangajian. Di mana we aya pangaosan pasti aya dagang mah nya di jugjug leres teh. Ha, entak jeung urang oge mineng keneh tukang dagang nu ngaos teh. Jeung tukang sound system ge mineng keneh tukang sound system sabab dina bulan Rajab besok ayeuna sound system ieu sabaraha hiji tempat pangajianana. Nyambereun urang mah ayeuna wungkul. Leres gitu? Leres gitu mudah-mudahan mundaragang parajeng dagangna barokah rezekina digarampilkeun rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirah sadayana hormatin simkuring dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah dina waktos ieu tiasa muwajahah sasarengan pangapunten anu kasuhun ka hiji pribados panginten bilih rada wengi sumpingna pangarsa kalaresan gaduh tugas ieu rompok sami dina setiap wengian rebo janten pribados upami dina wengian rebo teh di mana aya nu ngangken sanaos tebih sanaos dibibita tara kersa kajabi upami langkung ti tabuh 8 rengse pangaosan neme berangkat sabab sok era ari nu jauh di jugjug anu deket ditinggalkeun terus gitu
Woi mau ngaji kemana-mana di jugjug tapi lemur sorangan ditinggalkan numawi abdi teh tarawantun ngantunkeun teh katambi dikantunkeun kupun bapak kupun biang teu aya naon pribados panginten keamanatan numawi sakitu pangapunten nu kasuhun kapangarsa kasepuhan oge disepuhkeun bilih sumpingna atanapi dina waktosna sakumaha nu parantos ka maklum ku sadayana. Hadirin wal hadirah sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa Isra Mi'raj ketika dihikayatkan, ketika diceritakan dan disampaikan lagi itu berbeda dengan menceritakan maulud. Berbeda pula dengan menceritakan tentang hijrah. Kalau menceritakan peringatan maulid itu sosok baginda Nabi Muhammad SAW banyak saksinya dari kalangan para sahabat. Dari mulai beliau menjadi nabi hingga menjadi rasul, bahkan beliau hingga wafat, banyak riwayat dan para sahabat yang menjadi saksinya. Ketika menceritakan hijrah dari kota Makkah berangkat ke kota Yasrib yang berubah namanya menjadi kota Madinah, ba'da kutubal ittifaqiyah, setelah kesepakatan bainal muhajirina wa anfusihim wa bainal muhajirina wal ansor wa bainahu wa bainal yahudi wa bainal muslimina, baru nama Yasrib berubah menjadi kota Madinah. Itu pun mudah diceritakan karena banyak saksinya, banyak yang ikut sertanya. Berbeda dengan peristiwa Isra Mi'raj. Kenapa peristiwa Isra Mi'raj dibilang sulit? Karena Isra Mi'raj ini berkaitan dengan peristiwa yang muskil, sulit untuk disampaikan agar umat itu percaya. Makanya bulan Rajab teh kacariosan Syekh Sultanil Aulia itu disangemkeun sebagai bulan keimanan, Pak. Syekh Sultanil Aulia saha ibu? Anu terang teh. Syekh Sultanil Aulia Syekh Abdul Qadir. Urang masuk nyebatna teh Al Jailani nya. Padahal nu leresna Al Jilani. Naon cenah? Al Jilani. Syekh Sultanil Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Bulan Rajab itu pa bulan keimanan. Kunaon bulan keimanan? Mun maneh iman tinggal percaya, lamun ente teu iman nya ulah percaya. Udah selesai. Karena sulit untuk menyampaikannya. Makanya pasca Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berangkat atau kepulangan dari Baitul Ma'mur, dari Sidratil Muntaha kembali lagi ke bumi, itu banyak, jangankan di kalangan para sahabat, apa yang beda akidah, di kalangan para sahabat pun ada beberapa orang yang meragukan kebenarannya. Geus puguh anu beda akidah mah moal percaya. Geus puguh, makana urang cobi dirilis di awal kene. Rajab dina kitab Al-Ghaniyah ini disampaikan kan ai Rajab teh aya 3 huruf ibu leres. Hiji huruf naon? Ro, 2 huruf jim, 3 huruf ba, b, alabatan abjad, b. Hiji huruf ro, 2 huruf jim, 3 huruf ba. Rokna Rasulullah teu diragukeun, tos pada kamafhum ku sadayana. 2 jimna Jibril. Saha ari Jibril? Ari Jibril teh malaikat. Makana hadis Rasul urutan hadis ke-448 termaktub di dalam karyanya Syekh Ahmad Al-Hasimi, riwayatnya Bukhari Muslim. Di sana diceritakan bahwa malaikat itu abidullahi ta'ala la yusofuna bidukuratin wala biunusatin walaisa lahum syahwatun wala nafsun wala abbun wala ummun wala ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Itu yang disebut dengan malaikat. Jadi malaikatnya kieu Bu. Duh itu pangambung jerawatan ya nyeri itu. Padahal lain keur head urang teh. Henteu head tapi duh asa nyeri tah.
malaikat teh hiji hamba Allah nu teu kasifatan ku sifat lalaki jeung awewe, teu ngagaduhan nafsu, teu ngagaduhan syahwat, teu ngagaduhan bapak, teu ngagaduhan ibu. La ya'sunallaha ma amarahum, malaikat itu tidak pernah melakukan dosa. Ari urang mah beuki lain. Malaikat itu tidak pernah melakukan dosa. Setan kerjaannya melakukan dosa, urang mah kapeung-kapeungan. Laras gitu. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Inilah malaikat hebatnya, karena malaikat tidak diberikan syahwat, tidak diberikan nafsu, maka malaikat macan pernah ngalanggar perintah Allah, melainkan turut taat karena perintah Allah. Moal aya istilah kela, moal aya istilah kedap, moal aya istilah duh kumahanya, moal malaikat. Apa kebiasaannya malaikat? Yusabbihunal laila wan nahara la yafturun. Malaikat teh sawengina sadintena ungadintena macakeun tasbih la yafturun teu liren-liren. Beda jeung urang pasir huni. Urang pasir huni mah sapopoena naon? Yaquluna laila wan nahara la yafturun, barang hakan peuting beurang teu eureun-eureun. Timulai hudang hees geuat neangan sarapan sakitu surabi geus beak 4 leupeut beak 6 can kaasup barang lebok. Orang Sunda mah tuluy we nepikeun ka geus sangu kakarek disebut naon? Dahar. Isuk-isuk teh geus sarapan, beurangna kana dahar. Geus lohor teh geus lanjutkeun ngabaso, sorena mie ayam. Rek hees nyeblak heula. Ya na yaquluna laila wan nahara la yafturun. Barang dahar teu eureun-eureun. Kajeun teu barang dahar, ya namunal laila wan nahara la yafturun. Hees peuting beurang teu eureun-eureun. Beres dahar sare. Kajeun teu kitu, yal'abuna laila wan nahara la yafturun. Ulin peuting beurang teu eureun. Sok aina kaulinan komo Jepang hudang sare langsung kana HP leres teu bade bobo nyepeng heula naon HP na lobet digenti ku lato-lato wah diketrek-ketrek yong ting patarik-tarik jeung bedug tarikeun lato-lato hayeul we ketrek-ketrek teu eureun-eureun urang masih ka kitu teu dahar sare teu sare ulin dahar sare ulin dahar sare ulin nah geuningan ngaraku Jadi geus beda. Rasul dikawana ku malaikat, dijajabna ku malaikat, dijemputna ku malaikat. Abdi berangkat ka dieu oge dijajabna ku santri, dijajabna oge ku rerencangan. Dikawana ku santri, dikawana ku rerencangan. Rasul ku malaikat Pak geus beda kelas. Kendaraanana bak burok, terang burok henteu. Santri marapaleun. Santri kena buruk tenyerahun borok ini ngaharulang bingung borok santri naon buruk. Nah disangemkeun ku Rasul termasuk masih rangkaian dina hadis 448. Buka saja di dalam kitab Mukhtarul Hadis sahih. Dunal bagli wa fawqal khimar yadau khatwahu inda aqsa tarfihi. Burok mah ibu bapak sadayana sakali ngalengkah teh satungtung paningali soca sakali ngalengkah. Kapan urang mah sakali ngalengkah teh paling 30 cm, paling jegangna 50 cm, ngajelang sameter setengah langsung teh balik deui udah beulah. Iya mah sakali ngalengkana yadau khatwahu inda aqsa tarfihi, satungtung paningali socana. Maka ketika menceritakan perjalanan yang begitu kilat, tikrarul amal loba jalma nu ngaragukeun. Abdi berangkat lamun kana buruk. Jadi abdi teh berangkat ti ditu Pak, ti Tasikmalaya ti Mangkubumi, angkat ka pasir huni pasir huni leres. Nah
angkat ka pasir huni, jarak ti ditu ka dieu teh teu jauh beda siga ti dieu ka ditu. Jarakna teh, jarak ti ditu ka dieu teh jauh beda siga jarak ti dieu ka ditu. Berangkat mun abdi naik kana kendaraan buruk, bakal nyase di imah keneh oge. Telepon ku pangarsa, "Kang kos kawitan?" "Engal ibadah di kawitan." "Oh, sok santai." Da kana buruk ieu. Ieu tos ngaos Quran, ieu tos sambutan, siap ayeuna mangkat geus ngajedog tadi jadi dia. Da kulantaran beda kendaraanna oge, naik kana kendaraan mobil, loba teh kadang aya macetna teh leres gitu. Kadang aya ngantrina teh leres gitu. Jadi ulah diakurkeun jeung moal bisa diakurkeun. Inilah hebatnya peristiwa Isra wal Mi'raj, 3 makhluk Allah yang bersatu padu di dalam peristiwa Isra Mi'raj. Rasulullah, Jibril dan Buraq. Rasul Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin wa Sayyiduna Jibril, malaikat rajanya malaikat. Buraq rajana kendaraan, mual aya nabi nu numbangan kana buraq kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Bu, Pak, atuh jawab ulah neuleuh wae daerah yang diperlongkeun mah hayu merlongkeun kana beungeut teh ditanya teu jawab. Ibu, Bapak, teraskeun. Sip. Perjalanan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Pertanyaan pertama, kunaon Rasul berangkat di masjidil haram heula tuluy ka masjidil aqsa? Nah, Allah teu mampuan ngangkat Rasul langsung ka Sidratil Muntaha ka Baitul Ma'mur. Kenapa Allah memberangkatkan terlebih dahulu ke Masjidil Aqsa? Ini seirama dengan hadis Rasul, riwayatnya Bukhari Muslim, urutan hadis ke-368. Awwalu masjidin wudi'a fil ardi al masjidul haram thummal masjidul aqsa. Kenapa diberangkatkan dari Masjidil Haram lalu ke Masjidil Aqsa? Karena pertama yang diletakkan di muka bumi ini adalah Masjidil Haram lalu Masjidil Aqsa. Rasul berangkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Isra'na diperingatina di Masjid As-Safa'ah. Diperingatina di dia. Perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa teh 1250 km. Lamun bulak-balik mah di dia ke Jakarta 3 kalian PP. Jadi dia angkat ke Jakarta balik deui, ke Jakarta balik deui, ke Jakarta balik deui. 4 kalian boh. Kira-kira lamun ditempuh sabaraha dinteneun eta? Mudahan geus 3 dinteneunnya. Pul 3 poe 3 peuting ku Rasul ditempuh minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa hanya 1 malam pun tidak, 12 jam pun tidak. Karena ini nyangemkeun ba'da maghrib, ini nyangemkeun ba'da isya. Sanajan can dipastikeun can disyariatkeun salatna. Sumping deui ka bumi samemeh subuh. Makana Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Hadrami yang menyarahi kitab Busrul Karim karyanya Syekh Muhammad Sa'id bin Ba'isni Al-Hadrami, wasuri'at lailatal Isra'i, disyariatkannya sholat yang 5 waktu itu pada malaman Isra wal Mi'raj. Wasuri'at lailatal Isra min ghairi wasitati wahyin, tanpa pelantara wahyu Pak. Beda jeung nu lain. Benten jeung nu lain, sholat mah tanpa pelantara malaikat. Langsung ti Allah ka Kangjeng Nabi Muhammad. Inilah hebatnya, walam yusarika bidzalika syai'un min wajibati syar'iyyati. Dina nalika disyariatkeunana salat 5 waktu eueuh deui nu maturan, alias tidak ada satu syariat yang membarengi disyariatkannya salat. Jadi tunggal disyariatkeun salat pada hari teh. Beda jeung Jumat, hari Jumatan mah fi yaumiha, diwajibkeun teh dina siangna. Lamun salat 5 waktu disyariatkeun teh dina wengi Isra Mi'raj, lamun salat Jumat disyariatkeun fi yaumiha, dina siangna Jumat. Dina siangna. Itu ngabentenkeun. Hadirin dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala.
beres tah di Masjidil Aqsa ka masjid di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa beres tidinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berangkat ke Sidratil Muntaha ngalangkungan 7 lapis langit kade sabaraha cenah lapis langit lain lapis legit eta mah hakaneun 7 lapis langit nu 7 lapis langit itu beda-beda. Rasul naik ke langit kahiji disambut ku Nabi Adam alaihi salam, marhaban bin nabi sholih. Hebat Kangjeng Nabi naik ke langit kahiji disambut ku Nabi Adam marhaban bin nabi sholih. Aya orang dia nu asup ke masjid disambut ku malaikat. Marhaban umpamana di dieu teh bil akhi sholih eueuh. Eueuh. Langsung malaikat Nabi Adam nyambut. Nabi Adam Rasul naik ke langit kahiji. Nabi Adam nyambut marhaban bin nabi sholih. Beres langit kahiji naik ke langit kedua disambut ku Nabi Yahya sareng Nabi Isa marhaban bin nabi sholih. Beres langit kedua naik ke langit katilu disambut ku Nabi Yusuf marhaban bin nabi sholih. Inilah istimewanya Rasul, maka orang kudu bungah jadi umat Rasul. Beres langit kasabaraha katilu naik ke langit kaopat disambut ku Nabi Idris marhaban bin nabi sholih. Naik ke langit kalima disambut ku Nabi Harun marhaban bin nabi sholih. Naik ke langit kagenep disambut ku Nabi Musa marhaban bin nabi sholih. Nabi Musa meneteskan air mata hingga malaikat Jibril bertanya, ya Musa mada tabki, hei Musa kunaon anjeun make ceurik. Tingali Nabi Adam kedatangan ku Kangjeng Nabi bahagia. Nabi Yahya, Nabi Isa kedatangan baginda Nabi bahagia. Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Yusuf kedatangan baginda Nabi Muhammad SAW bahagia. Tapi kunaon anjeun kasumpingan ku Kangjeng Nabi ngadon nangis. Nabi Musa ngawaler. Jibril kunaon kuring ceurik. Hiji kuring cerik teh bakat ku bunga, matak jalmi mengekspresikan kabungah teh beda-bedanya. Mun bunga teh aya nu jingkrak bea karep. Heeh, aya nu seserian sorangan. Heeh. Aya di anu nepikeun ka ceurik aya gitu aya. Itulah kebahagiaan. Matak ekspresi seseorang jangan disamakan, Pak. Belum tentu orang yang menangis itu sedih. Mungkin dia menangis karena bahagia. Belum tentu orang yang tertawa dia pun bahagia. Mungkin dia melepaskan kesedihan supaya tidak terlihat sedih. Terus gitu. Nah, singkat cerita nu kadua anjeunna ngawaler Jibril. Nu kadua kunaon pangna kuring ceurik? Kuring ceurik sabab kuring era kudu ngaran Muhammad. Kunaon anjeun pangna era kudu ngaran Muhammad? Muhammad diutus ku Allah berbeda jeung urang. Urang leuwih ti heula daripada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi yadkhulul jannata min ummatihi aksarum mimman yadkhulul jannata min ummati. Jibril abi rek teu isin kumaha ku ngaran Muhammad. Nya oge Kangjeng Nabi Muhammad diutus sabada kuring, tapi loba keneh umat Kangjeng Nabi Muhammad nu asup ka surga daripada umat kuring. Lain omongan ajengan tate sanes cariosan ustad tate, tapi cariosan Nabi Musa alaihi salam yadkhulul jannata min ummatihi, nu bakal asup ka surga ti umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aksarum mimman yadkhulul jannata min ummati, lebih banyak ketimbang umat kuring. Saur Nabi Musa, Pak. Nabi Musa wae dugikeun ka nangis tepang jeung Rasul komo urang pasir huni. Jebleh teu eureun-eureun meureun. Sumping sareng tepang sareng Kangjeng Nabi dugikeun ka nangis, habis air mata nyambit Nabi Musa. Bakat ku bunga. Bakat ku naon? Bakat ku binga. Matak urang mah salah satuna hoyong tepang sareng Rasul teh sok ngadawamkeun sholawatan sanes. Berarti dia katingali aya hadrohan. Ya marawisan tas selawatannya. Nah, saya pisan teu naon-naon teu aon-aon. Nah, naon cenah? Teu aon-aon. Bahkan sok aya mahalul qiyam di dia aya. Nah, saha cing pendiri mahalul qiyam? Imam Subki. Imam Subki itu salah satu
deklarator yang melaksanakan mahalul qiyam karena kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi isfa'lana ya Allah bisafaati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ibu teh kudu bingah jantan umat Kangjeng Nabi Muhammad, bapak oge kedah bingah jantan umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa wae nangis komo urang, Nabi Musa wae nangis komo urang. Allahu biakarim. Beres langit kagenep naik ke langit ke-7 disambut ku Nabi Ibrahim alaihi salam, marhaban bin Nabi Sholih wal ibni Sholih, sambutan yang hangat. Beres dugi ka langit ke-7 Kangjeng Nabi bari naik ka Sidratil Muntaha disambut ku malaikat, bari malaikat nyandak tilu wadah nu eusina beda-beda. Hiji bi'inain min khamrin, dua bi'inain min labanin, tilu wa bi'inain min asalin. Nu eueuh teh bi'ina urang Pasir Huni. Aya bi'ina urang Pasir Huni aya. Aya di dieu. Ayana di Pasir Huni eueuh di Sidratil Muntaha mah naonan di ditu. Tilu disayogikeun ku malaikat ka Rasul. Disayogikeun wadah nu eusina cai arak, dua wadah nu eusina cai susu, tilu wadah nu eusina cai madu. Jadi dina Isra Mi'raj mah teu cocok aya cai Sprite. Dina Rajab teh teu aya cai Aqua teh teu aya. Ados, tapi abi teh tadi ge ditawisan kopi pangersa moal maksud abi teh. Opat sasih itu tirakat kopi ditawisan susu ulah kunaon tarakana susu cek dokter abi teh teu kenging wayahna Kang Bubung kulantaran Kang Bubung teh jarang tuang, kulantaran Kang Bubung sok liar wae ulah seuting ngaleueut susu bisi kolesterol, sementara ari susu teh kabeuki. Ai cek dokter ulah kan bingung abi teh leres pa dokter wayahna ulah kana susu cek abi kumaha lamun nyabak teh cenah bae nyabak mah teu naon-naon. Ulah ngaleueut, ulah soteh ngaleueut. Ngan kahade bapak nih bunga si bapak menyabak susu teh. Ngan kahade Pak, kan ari manusia mah pananganna teh kulitna teh ngandung enzim sanes. Setiap nu dicepeng ku panangan sok haseum, leres teu? Leres henteu? Sok jangankan yang biasa, madu dicepeng ku panangan bisa haseum. Madu. Mata lamun bapak rek nyabak susu pamajikan ulah kuleungeun bisi haseum. Make garpu we geus. Ngandung enzim apa nges teruskan. Tapi beda ketinggali sesuainya pangaosan teh ibu-ibu daripada bapak-bapak sigana di dia pangaosan nu pangramena ibu-ibunya beda kompak tuh nu tiungna sami aya nu melong geus kieu ubah masalah hulang kieu karunya Gusti ting dedeh teuing ibu sing paranjang yuswana amin gitu. Nah gitu sing ceria jadi umat Rasul mah umat Rasul tengah hulang kieu lah temelin umat Rasul Firaun gitu mah loba masalah teuing umat Rasul mah bahagia senang ceria eta umat Rasul jadi sing teu bungah urang teh jadi umat Rasul teh ya sing bingang di dieu mah pangaosan nu pangseuna ibu-ibu sigana nya leres berarti di mana-mana nu pangrame nama Pak anger ibu-ibu sok mingguan di dieu nu pangpinuhna ibu-ibu bapak-bapak tuh bulanan pangpinuhna Rajaban nu panglebeutna ayeuna kamari lebeutna muludan lamun acara samen pangriweuhna mun hajatan pangriweuhna nu sok make baju seragaman nu sok nganyuk ka warung tarawe bijak ka salakina atuh kepan heueuh ibu-ibu ti ibu-ibu mah rajin pangaosan leres gitu ibu-ibu mah rajin pangaosan berarti ibu-ibu mah pinternya leres teh lamun ibu-ibu pinter ku abi rek ditanya awas ulah ngerakeun cik bu abi tumaros ka ibu da ibu mah ahli pangaosan ari ta'aluk tarotubna sifat irodat aya sabaraha anjay teu bisa ngajawab ngerakeun nol ta'aluk tarotubna sifat irodat aya sabaraha
dia teu bisa ngajawab. Cik bapak-bapak, bapak rukun Islam aya sabaraha? Wah, pinter kan bapak-bapak. Bener jago bapak. Ibu-ibu mah teu bisa ngerakeun ih. Emang kok ahli pengajian teu bisa ngajawab dah. Langsung cukurang ke daremo dibikin bobong baladna jeung lalaki. Urang nu akurat tuh Bu. Juj amma we juj amma. Nya? Juj amma mah sadayana ge pada terang lah. Teraskeun ibu, bapak ibu-ibu ya, istri lah bare santi bare sawaya teraskeun. Wan nazi'ati gharqa. Nepi ka tamat teras. Teu kapan teh bisa diwae seuri? Dia nol. Eleh lalaki tadi geus menang hiji. Bapak cik kurang dites teraskeun. Qul huwallahu ahad. Teruskan Pak. Pinter bapak-bapak. Yes. Ibu-ibu 020. Biasa bunga. Ya, tak kieu ngeunahna teh dihareup teh. Kumaha we cara nu penting lalaki menang gitu. Beres tadi dinya disayogikeun ka Kangjeng Nabi teh 3 wadah nu eusina beda. Hiji wadahna eusina cai arak, 2 wadahna eusina cai susu, 3 wadah eusina cai aya teh cai herang. Aya di dieu. Aya. Karena ari cai herang mah komo cai aquaki mah biasana cai teh cai aquaki mah cai nu sok dipake minta doa ka ajengan. Jangabura. Pak Ustad nyongkeun pidoana ieu cai kunaon anu sakalor kan kitu nya. Oh dibura we 3 kali alhamdulillah baseuh saawak-awak. Lain cager. Baseuh saawak-awak tak abi nya dibere cai herang anggap we keur naon? Keur dibura mun aing teh sakalor kitu mah ha. Keur haus ari si ibu keur dibura cenah geura. Nya nu sakalor di orang ka pangajian. Kan teraskeun. Rasul disayogikeun 3 wadah nu eusina beda-beda. Bagaimana reaksi Rasul? Fa akhadan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ina'in min laban. Rasul nyandak wadah nu eusina cai susu. Ngeain susu. Mata kana susu mah ki boro-boro budak kolot oge hobi nyot-nyot dikenyot dah bareukeun kana susu mah. Rasul nyandak wadah eusina cai susu ditaros tah ku Rasul teh ka malaikat Jibril tumaros, ya Jibril ieu abdi nyandak wadah eusina cai susu naon ieu teh isyaratna? Malaikat Jibril ngawal Muhammad anjeun nyandak kana wadah nu eusina cai susu eta ngaisyaratkeun yen ajaran anjeun kayakinan anjeun agama anjeun agama anu suci di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Innad dina indallahil Islam. Hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beres tidinya naik ka langit ka Sidratil Muntaha, sambutan istimewa dari Allah Subhanahu wa taala. Begitu tepang sareng Allah, malaikat Jibril mah teu dipaparinan widi, jadi nu tepang teh Kangjeng Nabi wungkul. Malaikat Jibril mah calik dina lawang panto calik teu tiasa tepang sareng Allah. Karena yang diberikan izin ngan wungkul baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Kangjeng Nabi dijamin surga napa? Ari kasalametan eta muga tetep ka anjeun hei nu jadi nabiullah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijamin surgana langsung Allah nu nyangemna. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kira-kira urang jaminan surgana mana? Aya orang Pasir Huni